Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma Nabi Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa azwaji wa zurriyyati wa ahlil baitil kiram thumma ila arwahi jamil mu'allifil kutub alladhina ta'allamna wa 'allamna bi ummihim khususan walif hadal kitab khususan kitab khususan jami masyaihina Syekhuna ya ijazah wa jami masyaihina alladhina lam yusama ismuhum wa nas'aluka Allahumma ya Allah bi manfaati ulumihim wa bi karamatihim wa bi ma'anatihim al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu shallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. A'udzu billahi bismillah alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah allazi la nabiyya ba'dah. La ilaha illallah la mawjuda la ma'buda la matluba la maqsuda illallah. Fa ya ayyuhal hadirun ittaqullah haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Ya Fatahu ya Alim ya Fatahu ya Alim iftah lana futuhal arifin ya Allah ya Arhamar Rahimin. Para sepuh, bapak, wargi sadaya, jamaah sami hadir. Alhamdulillah wa syukur ala ni'amillah. Puji syukur kepada Allah Ta'ala, mudah-mudahan malampungan anu paling pangaosan ayat suci Al-Quran. Salawat wa paling amalia Ismaul Afdal mudah-mudahan menjadikan wasilah karena
unsur rahmat Allah Subhanahu wa ta'ala. Salawat salam kepada munggahan sapa wasna dikunjung keberatan keberadaannya yang kita tercipta Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan para wali dan para sahabat tabi'in itu kaum sadayana. Mudah-mudahan urang sadayana sami-sami miharap kana kariduan mantena ugi harapan pamudah-mudahan kaangkeun umat mantena mudah-mudahan urang sadayana kenging syafaatul baqla fil dunya amin ya rabbal alamin. Oh para sepuh urang teraskeun deui kana hanca urang. Bismillahirrahmanirrahim. Wastiqbalul kiblati. Sareng madhep ka kiblat. Wa dukhulul waqti. Sareng asup waktu. Masih nyarioskeun tentang syaratna salat. Kamari syarat salat teh sadayana aya 8. Misti nu 8 ieu teh kurang kedah diupayakeun sabab teu sah salat seseorang lamun teh mah teu cumpon syaratna. Termasuk syarat nomor 3 tina syarat salat teh wastiqbalul kiblati, mesti jalma kudu madhep ka kiblat. Nah, nu dimaksud kiblat di dieu ail ka'bati, tegasna madhep ka Ka'bah. Jadi itu dimaksud madhep ka kiblat teh nyaeta madhep ka mana? Ka Ka'bah, lain pedah ka kulon teh lain pedah karena arah-arah naon. Pedah posisi urang di Indonesia kiblat teh arah Ka'bah teh ka mana? Ka kulon gitu. Mana nu jadi dasar alasanana? Eta dawuh Allah Subhanahu wa taala dina surah Al-Baqarah. Fawali wajhaka syatrul masjidil haram. Eta ayat teh mangrupakeun hiji argumen, hiji dalil kana madhep ka mana? Ka kiblat gitu. Dawu Allah Ta'ala fawali wajhaka satrul masjidil haram, maka anjeun kudu madhepkeun kana wajah anjeun satrul masjidil haram, kana tengah-tengah arah masjidil haram. Maka jelas
Ayat anu nembe Al-Baqarah 104 itu menjadikan landasan dasar kana madhep ka kiblat dina naon dina keur salat gitu. Berarti mafhumna jalma teu madhep ka kiblat berarti jadi naon teu sah salatna. Sakeun sakahayang we salatna teh gitu. Maka mesti jalma kudu apal heula ka mana arah kiblat. Nu wajib bikin madhep ka kiblat lamun urang aya di kota Mekah maka hukumna wajib eta madhep ka kiblat. Nu maksad ainul kiblat itu nyata ainal naon Ka'bah. Datiahna Ka'bah gitu. Jadi nu jadi kewajiban madhep ka kiblat teh naon? Madhep ka Ka'bahna. Maka pikeun urang anu jauh cukup kudoon ku sangka hungkul. Henteu wajib urang kana naon? Kana yakin madhepna ka mana ka Ka'bah. Hese urang mun kitu mah. Mun jarak jauh gitu. Jadi nu jadi masalah wajib madhep ka Ka'bah teh posisi lamun teh mah kurbah lil Ka'bah maka eta yakinan kudu yakin madhepna teh. Ngan lamun teh mah bu'da min ainil Ka'bah maka cukup donan karena sangkaan we gitu. Berarti kewajiban madhep ka Ka'bah teh jalma lamun posisi deukeut kana Ka'bah maka eta kadah yakin. Gitu. Ari ngaran yakin teh sesuatu perkara anu teu mangmang eta yakin. Cek urang mah lempeng nama gitu. Jadi nganyahokeun kana hiji perkara anu teu naon teu tumiba kana kamangmangan seperti yakina urang kana uyah sok sanajan urang dibere duit 1 juta gitu. Sebutkeunlah uyah teh naon? Amis. Moal. Seperti orang yakin amis nakana gula kong, gula amis asin, amis. Bere duit 1 juta asin lah uyah gula teh. Arek moal urang nyebutkeun kana naon? Amis kana uyah kana gula naon? Amis kana uyah. Moal gitu. Sok sanajan urang butuh gitu ku duit 1 juta nyalah uyah teh amis hate urang ngilu teh nyebutkeun amis kana uyah eta yakin tah ieu gambaran jalma dina keur salat lamun posisina deukeut ka Ka'bah kumaha gambaran ukuran deukeut teh ukuran deuketnya cek adat cek kebiasaan sakumaha sih ukuran deukeut teh nu disebutkeun eta kembali kana ukuran adat. Lamun cek adat misalkan jarak sekian meter deukeut berarti kena kana hal eta berarti yakin eta kudu yakin bahwa urang posisi salat teh yakin madhep kana datiah naon Ka'bah. Kumaha lamun urang nu di luar Mekah tah lamun teh mah urang posisina di luar Mekah anu jauh ke arah Ka'bah maka cukup donan sangkaan hungkul teu kudu yakin urang madhep ka Ka'bah. Coba urang euna da kumaha bisa ngayakinkeunana mun hayang yakin urang madhep ka Ka'bah kudu tarik benang di ditu kakara yakin lamun urang hayang yakin kana naon datiahna naon Ka'bah sementara posisi Ka'bah nu sakitu posisina urang ayeuna aya di dieu di Indonesia gitu. Maka lamun hayang ngayakinkeun kana naon kana arah Ka'bah pas meneran datiah Ka'bah itu sulit untuk posisi urang lamun teu mata ijma para ulama dina menghadap ka kiblat gitu. Kulantaran jalma henteu sah salat kalawan henteu naon yang hareup ka kiblat maka ijma para ulama anu wajib dina yang hareup ka kiblat teh kumaha posisi urang. Lamun posisi urang deukeut ka Ka'bah maka kudu yakin eta.
Misalkan orang posisi di luar haram teu kaburu berjamaah teh ini nangis adan mun hayang berjamaah di jero masjid di haram minimal setengah jam kudu geus ini di hotel. Kayak gitu mah pas adan kakarek ini keluar malah asup-asup acan di jalan. Ngong adan karek ini mal kabagian di jero gitu. Berjamaah ge pasti katinggalun ku leumpangna ge gitu. Nah, lamun orang Mekah mah mesti kudu yakin, ngaran yakin cek tadi teh yakin madhep kana datiana naon? Ka'bah gitu. Kumalamun posisi di urang, talamun di urang mah da jauh, cukup we kudona. Sangkaan we. Dugaan anu kuat gitu. Beneran kana naon? Ainul Ka'bah teh. Maka dina nalika jauh gentong boro di urang di Turki cukup donan gitu. Beda naon di Mekah ge kumaha kondisina model di Riyadh mah. Model ibu kota teh jauh teh ka Mekah teh ka kota Mekah teh di Riyadh. Ratusan kilo. Nah, maka cekap gitu. Jadi dina posisi madhepna jalma anu jadi kewajiban yang hareup ka kiblat teh lamun deukeut hartina deukeut ka Ka'bah berarti di lokasi kota Mekah maka wajib eta mah yakin kana madhepna urang salat teh kana datiah naon Ka'bah. Nya lamun posisina jauh urang seperti urang lah gambaran urang di dieu di Indonesia cukup we ku sangkaan nu kuat gitu. Nah, baru timbulna ayana don kuah sangkaan nu kuat teh hiji aya anu melalui alat gitu. Seperti mana komo ayeuna geus canggih bisa ngangge naon make naon eta teh kompas. Tapi kompasna nu akurat lain nu abal-abal. Aplikasina anu bener nu kaangge mah ku MUI Mijuad eta mah akurat hampir 99% gitu. Seperti orang di dia alhamdulillah di Padom dah gitu. Kemarin kolot baheula lagi dah. Ngada masjid yang berhenti ujug-ujug gitu. Di Padom heula baheula teh nyeun masjid yang teu ujug-ujug nyieun masjid asal nyareup ka kulon gitu. Tapi di Padom heula entak tinggali keramik di dia rada ieu eta teh geus meunang ieukeun kan teu lempeng teu kabeh rata gitu eta teh geus meunang madom gitu. Maka lamun salat di masjidnya cukup we urang geus we da sangka ieu teh kudu yakin urang kana datiah eta gitu. Maka lamun di masjidnya geus we madep kadinya gitu husnudon we kan nganyieun masjid baheula gitu. Pedapan aya sebahagian mah gitu di Indonesia teh arah kiblat teh ka mana kumaha posisi bumi leres eta teh. Tapi orang kudu bener boga argumentasi hasil tina etana gitu. Karena bumi itu kan berubah. Maka yang nentukeun arah kiblat teh tingali we aya saah-saah tertentu. Biasana pas meneran matahari pas di luhureun Ka'bah. Tah urang didinya madom gitu. Ka mana arah matahari gitu. Eta arah Ainul Ka'bah teh didinya. Gitu. Tak kulantaran urang mah teu apal kadinya mah cukup we urang mah husnudon we geus we gitu. Ya, gitu. Aya deui gitu. Sok aya nu rada nyengkong ka kaler gitu. Eta teh kumaha madomna urang gitu. Ari ngaran masjid mah da pasti geus di Padom gitu. Tah lamun di imah urang. Di imah mah pan teu puguh urang teu naon, teu madom meula sok osok tara mun nyieun imah urang sok madom meula kiblat tara. Tara man gitu. Tah berarti posisi sajadah namun di imah mah gitu. Sisi di imah model di mana tadi? Nanti teh di Lembang. Eta mah hampir 50 derajat nyengkogna teh gitu. Karena posisina nu tadina lain naon.
musola tapi urut imah dijadikan musola gitu. Aya masjid, lain masjid atau musola. Pi agung eta di Lembang di eta mah hampir 50 darjah. Di tahun teh di Kompasnya memang benar gitu posisinya gitu. Jadi orang mun malik urang sakahayang urang madep ka kulon asal ka kulon. Eta teh henteu ngiblat tuh. Lamun di tempat eta gitu. Sampai teh kapunggurna bangunan rumah urut imah itu dijadikan naon? Musola gitu agung, musola agung gitu. Nya di Padom teh eta mah hampir ngan nyengkok teh ka dieu ka kidul asang semu ngidul urang mah pan sok mun di imah teh semu kaler saeutik eta teh gitu. Tah eta mah ka kidul ieu teh da meureun posisi imahna bangunan anu mernahna teh kitu ngulona teh rada ngidul gitu. Tah seperti eta maka cukup jang urang mah naon sangkaan hungkul kewajiban yang hareup ka kiblat teh gitu. Jadi pawali wajhaka satrul masjidil haram teh jang palebahan urang mah cukup we ku bangsa dunia sangkaan hungkul teu kedah yakin urang mun yakin susah urang naripanana nya mun hayang yakin mah cek tadi naon mesti kan mun anu ka Arab bang narikeun beunang ka dieu kakara yakin eta mah gitu hayang bener kana ainul Ka'bah teh gitu. Maka ijma para ulama nafsiran kana ayat pawali wajhaka satrul masjidil haram dina hal eta lamun anu deukeut ka Mekah maka posisina kudu yakin kana ainul Ka'bah gitu. Ngan lamun teh anu posisina jauh ti Ka'bah maka cukup don hungkul sangkaan hungkul anu kuat. Sangkaan eta henteu ujug-ujug tapi berdasarkan sebuah naon argumen hiji bisa ku alat seperti halnya tadi Kompas teh meureun mun aya nama Kompasna geus canggih melalui satelit gitu kan. Aya deui nomor kaduana ku naon ku beredarna panon poe ta kampunggur model di Lebak aya istiwa jam istiwa Kuningan ya dina gigir kulah teh aya naon aya patok gitu eta teh ngaranna istiwa eta teh jam istiwa gitu eta teh posisi nuturkeun kana posisi panon poe eta nu leuwih yakin gitu kan ku ayeuna mah pan urang teh hese hayang kitu teh komo ayeuna dibere cuaca usum hujan mah pan matahari teh tara naon tara bijil keur madang geus kolot di posisi alamna oge tak gitu ya. Apa yang menjadi dalas anon landasan bahwa kiblat itu adalah Ka'bah ya, di antawisna nyata hadis yang diriwayatkan ku Imam Bukhari dawuhan Ibnu Abbas ketika Kanjeng Rasul lebet ka Masjidil Haram telas Kanjeng Rasul netepan 2 rakaat madhep ka kiblat madhep ka Ka'bah gitu maka dawuh Rasul hadihil kiblatu tah ieu hadis merupakan dalil kana naon bahwa arah kiblat itu adalah naon Ka'bah. Jadi Ka'bah itu adalah arah kiblat urang. Mata urang teu naon mustaqbilal Ka'bah saena mah gitu. Dina niat salat atau mustaqbilal kiblat teu naon. Sabab kiblat itu identik kana naon ka Ka'bah intina mah gitu. Karena posisi urang di naon di Indonesia itu kiblat Ka'bah itu kiblatnya di mana? Di belah kulon gitu. Nah, ini model urang salat di mana we tama gitu. Lamun di naon, lamun di masjid, mah cukup we urang tuturkeun husnudon we kayak ta masjid gitu. Kudu di ngarobah urang kudu malik ka ditu ka dieu gitu. Jadi lamun di luar masjid maka ya itu nyalus nama orang mau pado mun teu meureun beh dina urang pan boga ieu nama Kompas gitu kumaha mun gambaran urang keur di leuweung gitu pan teu apa gitu di leuweung eta kumaha nah, maka bisa wae ninggal kana panon poe posisi panon poe eueuh cenah cedeum panon poe nah, maka tiasa di dina ijtihad urang gitu ijtihad urang misalkan keyakinan urang ka belah ditu kiblat teh gitu. Tuh urang teh ka ditu. Aipek aya orang dinya atawa aya jalma nu ngaliwat ka dinya pas posisi urang keur salat sanes ka ditu kiblat mah tapi ka ditu langsung we robah urang salatna.
teu naon itu teu batal. Ulah dibatalkeun tuh ya langsung. Gitu. Kumaha lamun teh mah urang monok di babaturan di luar kota misalkan. Tuh apa urang teh arah kiblat teh ka mana? Salat subuh, urang salat subuh babaturan misalkan atawa anu diponokan. Sarekena piraku rek ngudangkeun gitu. Atawa beda tempat misalkan urang mah di pilana gitu. Tong disaung teuing atau dipila gitu. Sanajan saung ini sina mah. Boga mah di imahna gitu khusus gitu. Apa ka mana ya teh kudu madhep ka kiblat. Da datangna ge peuting misalkan langsung sare we gitu pas subuh bingung ka mana arah kiblat. Akhirnya ijtihad urang ka mana urang. Keyakinan urang ka mana gitu. Namun misalkan alat eueuh panon poe eueuh arah petunjuk naon. Maka di dieu ijtihad urang ka mana we urang madhep gitu cek keyakinan orang misalkan ka dieu keyakinan urang teh yakin ka dieu tos ka dinya arah ngan dina niatna tetep mustaqbilal kiblat tuluy pas dina buktina ge urang misalkan arah eta teh lain kiblat tapi ka belah ditu misalkan lamun teh mah gitu lamun teh mah keur naon keur posisi urang salat maka langsung robah gitu maka langsung robah misalkan ka belah dieu so ieu teh aya da nu bogana ka dieu kiblat lain ka dinya ulah dibatalkeun teras we malik sesuai dengan petunjuk manehanana gitu. Itu langsung upami pas beres letepan hayes misalkan sau rencangan hayes letepan pas beres nya letepan ka mana tadi jangan karena jangan itu lain letepan pas beres teman biasa diulang gitu. Laras. Nah, eta teh aya dua kawa. Lamun urang memang sama sakali ti awal atau apa gitu, mata kitu oge gitu. Maka cek hape ku keyakinan teh ku ijtihad urang nu eta teu naon. Maka jalma anu ijtihad dengan benar dalam ijtihadnya ketika benar menang 2 pahala, ketika salah masih kena menang 1 pahala. Nah, ya tos cekap gitu. Tapi anapun sebagian kaul deui numutkeun ka seueuran ulama lamun teh posisina kitu sae dibalikan deui dikodoan deui misalkan lamun teh mah geus beak waktuna waktu salat ai kitu mah modal nu panjang waktuna diulang deui we sabab madhep ka kiblat teh pan hukumna janten naon syarat tina naon salat gitu urang rek jakot mana nu yakin urang kudu dibalikan deui teh naon gitu lamun teh mah urang posisi seperti halna eta gitu sakeun tuh apa lebengnya gambaran seperti bieu lah gitu urang dongkap misalkan ka lokasi teh beuting teu apalna naon arah panah petunjuk lah kana arah kiblat teh model di hotel mah kan biasa sok aya gitu arah panah atau penginapan ieu mah lamun eueuh gambaranana eueuh aya kitu mah geus teu kudu dibahas deui ari aya HP aya itu mah kari ieu keun ieu mah gambaran urang keur di leuweung atawa keur ieu mah eueuh we petunjuk eta maka dina hal eta ijtihad urang keyakinan urang ka mana madhep ka kiblat teh gitu aya kitu mah aya alatnya teh eta teh gitu dipake alat eta gitu tah lamun teh mah eueuh sama sakali alat petunjuk eta maka ijtihad urang ka mana gitu keyakinan urang misalkan kau jadi kawetan tuluy pas tengah-tengah salat anu ngabejaan lain kadinya tapi ka belah dieu misalkan kari robah we robah ulah dibatalkeun kumaha lamun gambaran seperti tadi keun dari dina fikih masuk loba ngalamun kumaha lamun kieu gitu kumaha lamun kitu tah kumaha lamun geus beres salat salah eta maneh ka dieu gitu lain madhep kadinya kiblat mah ka dieu tah eta teh aya 2 kawal sapalih ulama kulantaran dasarna tadi urang teu apal teh ijtihad urang kalawan bener ijtihadna maka teu naon atos we gitu tapi aya deui nu nyangemkeun kasauran jumhur ulama diantawisna dina posisi kitu misti kudu dikodoan lamun geus beak waktu kudu dibalikan deui lamun aya naon waktuna nya kumaha sabab eta termasuk karena lalawarana urang lamun teh mah ku akibat urang teu tatalopek di awalna gitu. Jadi teh mah akibatna teu naon mah gitu. Misalkan ti awalna pan meureun datang ka dinya teh urang teh tatanya heula. Tah urang dina urusan eta teu bertanya. Berarti eta termasuk kana lalawara urang.
sementara gitu salat teh pan utama dina hirup jeung kahirupan urang teh poho nu inget teh liwat tanyakeun teh di mana liwat itu di mana cai ya. Kan tadi itu misalkan orang ke malaikat itu terus ada mejaan berarti kan itu masih kan sholat eta sajadahna kumaha itu dah sajadah mah lain parukunan lain syarat make rek teu make sajadah kitu nanaon salat mah lain jadi syarat kudu make sajadah teu nanaon gitu. Teu jadi ieu urusan sajadah lamun urusan nu jadi masalahna sajadah pada sajadahna ka ditu jadi muter balik mah teu kudu engke kan dina pangbatalan salat gerak 3 kali tuluy iki mata kabatalan dina gerakna ge mindahkeun anake henteu langsung urang ieu ge perlahan ya misalkan madhab ka kitu henteu langsung aya ngajlong madhab henteu etik saeutik gitu lain berarti harus atuh kitu batal teh misi balikan deui geus gitu balikan deui Jadi mengenai rasa kadang tidak sholat, kan ayahnya mengenai Sayyidina Muhammad saya tadi dengan Sayyidina mohon makan. Itu sawios. Dan Abdullah mana? Abdul nama Sayyidina. Naon ari Sayyidina teh dunungan pangkat urang mun urang mah. Gitu. Henteu ngangge teh sawios. Oh. Mohon. Laras. Aijang urang mah. Da urang mah tong bujeng neng gitu. Urang mah dina raradaga ta'diman. Ai Sayyidina teh pangkat rarangken penghormatan gitu. Ya ini utamanya ngangge Sayyidina dina raraga ta'diman. Henteu nya teu nanaon, teu janten doraka, teu janten dia gitu kan meureun asa kirang humanya sul adab jang urang mah. Ai Sayyidina teh dunungan, ari Sayyidina teh pamimpin gitu. Seperti anak urang lah nyebut ka saluhureun, nyebut ngaran gitu kan asa kurang etis gitu. Tah seperti Sayyidina teh mang, akang meureun gitu mun di urang mah mun diibaratkeun ka urang mah gitu. Ayeuna budak si Sagil nyebut ka bapana, "Nep ka mana euy?" Gitu. Pan eta teh asa kurang nyekon gitu. Sok sanajan teu janten masalah dina urusan ieu. Rek make Sayyidina heug, henteu ge teu nanaon. Nu mana nu ulah nu teu salat nu henteu mah. Nu teu maca shalawat kan henteu nu goreng mah gitu. Gitu nya. Gitu janten. Kan haroskeunana tos ieu nya beres urang sapase itu beres masalah ge aya termen permasalahan bertanya curhat keboleh bisa kenyang so kadang mesti poho deui ge mah mesti poho deui nya itu jadi imam kan otomatis misalkan sholatnya tak misalkan lu di belakang awali jadi mampu jadi kumaha maksudnya kumaha kan jadi imam kan saya pembejaan nih di belakang malaikat dia otomatis mulai untuk kami gimana belum balik aja ya benar nya benar nya kari malik da eta nu syaratna intina kan hari syarat hari madhab ka kiblat kan wajib eta gitu jadi syarat gitu nya posisina lamun posisi gitu maka malik lamun eta si imam berarti posisi imam dia di mana di tukang gitu maka makmum eta aya nu maju ka hareup gitu lamun teh mah gitu nah lamun teh mah si makmum teh teu bisaeun gitu lain ahli maka kudu aya lawang jang naon
posisi engke maju ngan maju nage lain naon lain berarti langsung wajelong henteu bi qadri subhanallah langkah eureun heula saukuran maca subhanallah itu langsung nerok-tok lomba seperti dina gerakna ge itu langsung urang misalkan ayeuna salat gitu ngarep ka mana lain ka dia anu ngabejaan gitu lo langsung gitu biasa we urang heula bi qadri subhanallah bari babacaan eta bari mun perker Fatihah maca Fatihah henteu kaganggu yo lain langsung berarti langsung madam itu kalau itu kiblat mah tuh posisi ayeuna berarti urang di dieu eta di mana makmum di hareup maka berean jalan urang ngarti Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahirabbil alamin Arrahmanirrahim. Jadi ukuran subhanallah ge ulah dibacakeun Subhanallah Ar-Rahmanir-Rahim Subhanallah Maliki Yaumiddin ulah dibaca cukup dina hate ukuran maca subhanallah teh sakitu ukuranana teh termasuk urang berjamaah menang 27 ganjaran teh termasuk dina sapna sehingga lamun teh mah ieu urang di dieu hareupeun urang kosong ieu wajib dieusian ku urang carana kitu Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahirabbil alamin Ar-Rahmanir-Rahim Maliki Yaumiddin Iyyaka na'budu Dah dina hadis 27 ganjaran teh termasuk sapna nu rapih sehingga lamun teh aya nu batal di hareupeun urang teh tuluy kaluar tina sap tina jajaran maka wajib di lain kalah dikosongkeun ku urang tuluy tah anu pas ieu mah moal menang 27 lamun teu diasupan mah gitu jadi menang 27 ganjaran teh termasuk dina sapna maka isian wajib diisian ku urang carana akur gitu mau kalau ngajlong langsung atau lumpang nurug-nurug ulah biasa we gitu ieu sekira ulah mata karobah anu naon anu tuluy-tuluy kan ge mah yang 2 kali robah tuluy ya lisan membacaan salat urang ya nu kenca lah katuh lah kumaha maneh we eta mah bebas mah wah kan biasanya kan orang mah ngeunah awalan mah kunaon kenca gitu urang mah teh ngari ante mah kong ngeunahna ke katunya gedae ke katuh penting mah ulah ngajleng atawa lempang biasa langsung beberapa kali robah eta gitu aku dina posisi tadi ge lamun kitu maka berean imam ka hareup bari babacaan ya oke kumaha mun teu apaleun berarti doraka ku teu apalna teu ngajina eta mah gitu ya eta pentingna ngaji teh ban kitu apal teh kelan anu ningal kapan sujudan sadaya lagi nu utami mah gitu berarti tengah bata yang gigir tuh ulah enggak eta itu kewajiban mah nu tukang tuh eueuh nu gigir mah teu kawajib lain urang nya eta nu eta berarti teu sampurna 27 yeuna henteu ari batal mah salatna ngan pada hadis eta salat berjamaah itu 27 pahalana darajatna itu dibanding min sholati fadhi tibatan salat sorangan tah aya sebahagian mufasir nu nafsiran kana hadis eta teh 20 derajat teh 20 pahala teh termasuk nu bener resapna maka Sayyidina Umar nu jadi dalilna tah gitu mimiti nawana dalilna teh tidinya kenapa Sayyidina Umar can wantun ngawitan salat lamun makmum can rapih can katutupan sadayana maka ketika posisi tengah-tengah aya nu salat tuluy batal berarti keluar berarti hareupeun urang anu kosong gitu lain kewajiban anu gigir kudu nyedek ulah tuh kapan ya
Kewajibanna berarti nu hareupeunana tukangeunana gitu. Maka anu tukangeun eta berarti hareupeunna kosong. Nah, kudu disian carana kitu. Tah, nya seperti hal kitu gitu. Tah carana kitu, lain kalah lempang mau ngajelang mah kong ulah. Gitu. Lain subhanallah ge ulah dibaca. Ukuran robah urang teh saukuran maca subhanallah. Maksudnya lain berarti bismillahirrahmanirrahim ngajelang subhanallah, ar-rahmanirrahim ngajelang subhanallah. Lain. Lempang urang batas tina naon ukuran lempang teh saukuran maca subhanallah. Jadi ulah ngiritig atawa ngajelang ulah lempang salengkah subhanallah. Nah, subhanallah teh sih berapa detik? Waktu ketika orang ucap subhanallah paling seberapa detik? Tak ukuran cicing teh sakitu, lah cicing heula eureun heula ulah langsung. Gitu. Lain berarti kudu dibaca deh. Gitu. Jadi robahna teh saukuran baca subhanallah. Coba enak urang kira-kira subhanallah. Paling berapa detik waktu tah eureun teh sakitu gitu. Paling saeutik teh. Jadi subhanallah enak lempang subhanallah gitu. Paling 3 langkah 4 langkah tenan gitu. Tah gitu Mang Ekong cenah kumaha mun teu hareun teu mareana berarti teu apaleun. Kumaha tuh doraka henteu. Tingali teu apalna kunaon gitu. Lamun teu mah eueuh nu mere nyaho berarti teu naon dihampura. Ngan lamun teu mah aya nu mere nyaho mah ngan mung nyaho. Teu ngaji teh gitu. Eta mah doraka ku teu ngaji nah gitu. Tos. Dan jadi syarat katilu dina naon teh salat teh mesti jama kedah madhep ka kiblat. Jadi cek tadi kewajiban madhep ka kiblat teh lamun ukuran urang aya nu dimaksud kiblat itu adalah Ainul Ka'bah. Ada ya? Lain berarti naon gitu ya. Atau pedah kakulon we gitu asal-asalan sanes. Jadi nu dimaksud kiblat itu adalah Ainul Ka'bah. Maka dina hal ieu para ulama ngabagi dua kewajiban menghadap ka kiblat teh. Lamun jalma anu posisina aya di lingkaran Ka'bah meureun berdina hal ieu mah urang Mekah itu maka wajib eta yakin kana Ainul Kiblat. Ainul Ka'bah na teh kudu yakin. Ngaran yakin cek tadi teh itu. Ngan lamun teh mah di saluareun kota Mekah, contoh seperti urang di dieu lah. Tong babari we nyontokeun mah urang di dieu di Indonesia. Pan hese urang hayang Ainul Kiblat, Ainul Ka'bah teh pasti hese. Bisi hayang tepikeun ka dinya mah kana kayakinan hayang yakin kana Ainul Ka'bah, cek tadi eueuh di jalan lintang ti naon? Tarik benang gua ayeuna mah. Sabaraha benangeunana. Gitu. Mun hayang naon matak para ulama nomor kedua lamun teh mah gambaranana jauh tina Ka'bah gitu ukuran jauh tina Ka'bah seperti urang maka cukup secara donan sangkaan gitu nyangka ngan sangkaan eta teh teu ujug-ujug tapi berdasarkannya tuh aili ainiha tegesna kana datiyahna Ka'bah yakinan kalawan yakin bil kurbi gitu di tempat anu deket wadonan jeung nyangka fil bu'di dina tempat anu jauh gitu. Jadi pikeun jalma anu deket mah mesti kedah yakin kana datiyahna Ka'bah. Anapun jalma anu jauh tina posisi Ka'bah cekap eta mah kunaon ku jalan donan sangkaan unggul gitu nya dicekap nyangka urang sangka eta teh berdalilkeun teu ujug-ujug gitu tapi aya dalilna gitu dalilna nya ku ayana alat atawa mun teh anu alamin aku matahari seperti istiwa da kampungkur mah di Lebak aya itu bieur kulah teh dengan aya jam ya non tina kuningan itu patok itu ada teh istiwa namina. Kan kada di posisi istiwa jeung ulah akur jeung jam urang nu ayeuna gitu. Gitu. Dina eta teh dina ngatur naon arah kiblat teh gitu. Eta teh aya ilmuna disebut ilmu palak teh di antawisna fungsina jang mondisikeun hiji
apal kana arah kiblat, kadua jang pikeun ngatur waktu kiblat, lain jang nempo nasib. Haram hukumna eta. Ngaji palak tapi pikeun kadinya haram hukumna. Aya eta teh. Ya model seperti halna orang-orang eta kan. Seperti halna eta, siapa eta kabarna geus lenti. Iya tapi ti setan gitu. Supaya para peramal sok rada meneran gitu. Baheula mah ya, seperti halna kahin gitu. Eta haram hukumna. Namun urang ngaji palak teh bikin kadinya astronomi. Ilmu astronomi perbintangan. Aya keilmuanana gitu. Kecuali orang anu geus naon, geus bener dina katauhidanana. Gitu. Urusan katauhidanana posisi jalmana geus muwahhid bener-bener eta mah beda deui tingkatan keimananana. Ai urang mah haram hukumna ngaji palak teu pikeun apal kana hal eta gitu. Matak para kasepuhan sok model tani teh sok kieu kudu kitu waktu teh eta teh aya hitunganana emang ngaritung mah gitu nu apal mah gitu. Abajadun teh aya nya ari jang ngitung ieu mah aya. Dan pada prinsipnya ada urang mah kabeh poe alus, kabeh waktu alus kembali kana sikap urang we. Sok sandajan waktu nu alus ari sikapna urang goreng mah nya anggar jadi goreng. Sok sandajan tempatna alus gitu ari urang nu nyikapi anu urang ngisianana awon mah nya janten awon gitu. Kecuali orang-orang tertentu, model urang bang ya kawin teh kudu hari ieu jam sakieu. Eta teh jalma nu terang mah leres. Gitu, ngitung gitu. Ngan ngitungnya lain saya hitung-hitunganana. Aya ilmuna gitu. Tuh ujug-ujug gitu. Tari saukur eta mah teh naon-naon gitu. Kan lamun teh mah nepikeun ka maneh isuk jam sakieu ulah waka kaluar imah. Ieu maneh bakal kitu bakal haram eta mah hukumna. Ieu nyahoanan pangeran dina hal eta. Dina meneranana ge eta teh kabar ti setan gitu. Jadi dina ukuran naon madhep ka kiblat mesti gitu nu dimaksud kiblat teh nyata naon ainul Ka'bah. Berarti posisi lamun deukeut kudu yakin kana ainul Ka'bah. Ngan lamun teh posisi jauh cukup ku sangkaan seperti urang di dieu atos we urang husnudon we gitu. Kan eta teh kahade gitu. Perlu eta teh urang setiap saat setiap waktu teh aya perubahan-perubahan eta teh perlu dikondisikeun. Anjang urang mah nu teu apal kana kailmuanana alatna teu boga cukup we tos we husnudon urang cekap ku kitu. Sabab urusan madhep ka kiblat dina keur salat jang urang nu posisi jauh kana ainul Ka'bah cekap ku sangkaan anu kuat dengan landasan baik alat atanapi hal-hal anu menunjang kana hal eta. Sokomo di zaman kiwari mah geus canggih via satelit gitu atau via kompas dan lain sebagainya gitu. Tuluy kumaha urang enak keur gering jalma misalkan di rumah sakit. Di rumah sakit kan posisi naon? Posisi ranjang teh teu maradep ka kiblat rata-rata mah aya nu kabeneran madhep kecuali VIP gitu. Eta kumaha urang pas salat dina eta. Lamun keur gering posisi urang teu bisa dirobah sok komo eta misalkeun lain tempat urang maka cukup salat li hurmatil waqti ngan engke kudu dikodoan. Jadi salat ngahormat kana naon waktu gitu. Ngan ke wajib dikodoan. Misalkan geus teu bisa naon urang gitu. Gitu. Teu bisa naon artina teu aya mun teh dipindahkeun komo di kelas 3 mah ban urang paburi sating batur gitu eueuh tempat gitu. Maka salat dihormatil waktu mun posisina kitu. Jadi ngahormat waktu salat karena ngahormat waktu geus asup waktu salat lohor misalkan gitu. Niatna usolli salata duhri li hurmatil waqti lamun teh mah salat duhur. Mun asar nya kari asar gitu. Kari tamahan li hurmatil waktu lain kalah teu salat. Cenah urang jeung naon salat yang urang teu sah teu madhep ka kiblat. Ya ulah salat deui. Lamun teh mah urang teu mampu pikeun madhep ka kiblat.
gitu. Teu mampu eta teh landasan anu naon kamadaratan gitu. Karena berbaring urang teh ya atau karena posisinya seperti hanya itu. Pan aya urang keur di rumah sakit gitu. Susah eta hayang gitu. Saya mun urang masih kena mampu geser kan gitu, bisa bari diuk gitu. Ya betul bisa digeserkeun iwalti carana teh yang madep kudu ngageser karobah naon? Ranjang misalkan. Lamun ngarobah ranjang pasti piomongeun jeung segala rupa we lah. Kamadaratan teh pasti. Komo di kelas 3 mah meureun. Beda dia IP mah meureun kumaha urang bisa di ieu gitu, bisa dirobah. Ya bah kelas 3 kelas 2 mah ban gitu. Nu sakamarna 10 urang sesedak gitu kumaha karobahna. Maka posisi kitu cekap urang salat dihormatil waktu. Itu madep ka kiblat gitu. Kecuali dina salat sunat. Gitu. Salat sunat mah teh sawios gitu. Tah ieu teh di kiaskeun kana hadis Rasul tatkala Kanjeng Rasul salat dina kendaraan, dina tutumpakan dina kuda. Maka aya 2 gambaran salat anu teu nanaon teu madep ka kiblat. Hiji salat siddatil khauf. Baheula mah keur zaman perang. Gitu. Dina salat siddatil khauf eta jalma teu kudu maon, teu kudu madep ka kiblat teh nanaon. Karena banget sieun naon musuh teh gitu. Keur perang misalkan ini marep ka ditu, ini marep ka dieu. Eta teh posisi lagi aya kaifiah salat siddatil khauf. Ieu teu kabeh ruku henteu. Gitu. Nurang ruku nu ieu ulah waka. Kayak ieu cengkat ieu ka kararuku gitu. Jadi salat teh malaikat itu karena naon sieun kaburu aya musuh eta siddatil khauf. Ayeuna moal aya siddatil khauf mah gitu. Paling oge nomor kadua gambaran bisa salat teu naon teu jadi syarat madhep ka kiblat teh gambaran kaduana nyaeta tatkala di kendaraan. Eta ge salat sunat. Sabina materi hadis eta kada ya sebahagian ti urang atuh naon cenah salat mah geus dina kendaraan salat seperti halna biasa gitu. Kada hadis eta aya lanjutanana gitu. Kanjeng Nabi nazala fi hadzal rihlah ila sholatil fardhi. Kanjeng Nabi lungsur ketika rek kalaksanakeun naon mah salat fardu keur salat sunat mah muhun. Ka mana we arah kendaraan eta? Arah kuda eta ka mana? Baheula mah cenah mobil. Kuda madep keur ka kidul, geus waktuna duha, Allahu Akbar. Nu ka kidul atuh. Gitu. Ka mana arah kendaraan? Keun eta baheula. Urang ayeuna misalkan dina beus keur jarah geus dawam urang duha, lain kalah ngeureunkeun ka supir kan barang ieu mah. Gitu. Aya salat sunat mah teu naon. Allahu Akbar. Tapi kade catatan kudu boga wudu. Eta boga wudu mah doraka ku salat sarua jeung kana naon. Malah ngaheureuikeun kana salat gitu. Mun boga wudu ieu mah geus waktuna duha, lah bisi teu kaburu ya waktu duha. Duha we Allahu Akbar. Ka mana we eta arah jalan urang keur maju. Allahu Akbar. Biasa bacaan. Ngan ke kumaha ruku jeung sujudna ku isarah. Kan antara isarah ruku jeung sujud kudu ada perbedaan. Misalkan ruku Allahu Akbar. Bismillah ka dieu naon bolak-belok eta na. Pas di jalan di Garut didinya di jalan Orai. Teu naon ka mana we. Ruku subhana rabbiyal azim wa bihamdi. Sami Allahu liman hamidah rabbana lakal hamd. Sujud Allah. Lamun ruku sakieu dengkukna misalkan, tah sujud mah sing aya perbedaan. Gitu isarahna teh. Lain berarti kudu ngahalingkeun ala jok batur atau kudu ka ulah. Itu teh naon eta mah salat sunat mah. Kalah? Kumaha? Oh, eta mah benten deui eta. Eta mah urang aya manah mah teu kedah deui eta mah. Eker kumaha oge ari manah mah da mohon posisi manah mah. Iya, parduna ieu mah pakai sepatu mulai buka atau pakai sepatu teu naon. Teu naon aya keur kendaraan. Kumaha urang aya make sepatunya pakai sepatu emungnya mun kada di udar bulan gitu.
gitu aja repot. Iya teh sawios eta mah. Misalnya bisi kieu sepatu sunah bisi geus najis lincah di luar. Ya itu mah kembali ka urang nu apa berarti posisi eta mah. Mun urang yakin di sepatu teh kan najisan berarti nya dibuka sepatuna ulah make sepatu salatna gitu. Lamun ieu teh senal ada kekhawatiran nincak sesuatu nu matak najis berarti selalu rajin urang salat mah mawa najis berarti dilaan senalna. Kitu mah yakin kana kasucianana teu nanaon bari di sepatu ge. Gitu. Berarti eta mah kembali deui kana individu urang masing-masing. Berarti kan ieu mah buat yang yakin kana sucina, urang mah yakin kana najisna. Berarti eta mah kondisional kumaha kembali kana ka urang gitu nu ngalakukeunana gitu. Tah dina gambaran salat sunat dina kendaraan teu kudu madhab ka kiblat urang misalkan masang kompas. Kabayang lamun kudu madhab ka kiblat. Hah? Misalkan ayeuna urang ke maju ke kaki dua itu berarti kudu naon kenyang gigir mali ge pas belok teh wah mal iya cekap we Allahu akbar Allahu akbar sami Allah liman hamidah Allah tangan dina isarah ruku jeung sujud kudu aya perbedaan lamun ruku sakieu misalkeun jongkokna teh dongkona teh tah sujud mah sakieu aya leuwihna gitu jongkokna dina isarah naon ruku jeung sujud eta kadua gambaran eta teu sawios urang teu madhep ka kiblat ngan di luar eta dina eta hadis Kanjeng Rasul lungsur heula dina kendaraan ketika rek salat naon fardu hartina nembongkeun hadis eta teh teu naon-naon urang keur dina kendaraan salat teu madhep ka kiblat gitu ngan dina salat sunat ari kitu mah dina salat wajib gitu Kanjeng Rasul lungsur dina hal eta gitu teu naon teu ngalaksanakeun dina fardu mah gitu tapi dina salat sunnah tuh faida aradal faridah nazala fastaqbalal kiblata dimana Kanjeng Rasul ngamaksad kana salat fardu mah gitu najala fastaqbalal kiblah Kanjeng Nabi lungsur dina kendaraan dina tutumpakanana gitu teras madhep ka mana ka kiblat tah ieu jadeun dalil ieu urang tatkala keur dina kendaraan teu nanaon urang jarah tengah peuting kademak pun tengah peuting waktuna tahajud itu daek hesain geus teh oh tahajud dari boga wudu ka mana we arah beus ka mana Allahu akbar biasa doa bacaan mah sujud gitu kan cek tadi isarah ruku jeung sujud mesti kedah ada naon aya perbentenan gitu nya nah panjang istiqbalul kiblat wa duhulil waqti surahnya sasaratnya hampir saja 45 menit sasarat ya ada hari dina pikir masuk ya loba ngalamun gitu ngalamun gitu kan ada dua apal gitu bisi iya eta aya pertarasan teh sebentar mustaqbilal kiblati jadi dina materi urang bahasan ge dina niat tiasa mustaqbilal kiblat tiasa mustaqbilal Ka'bah mangga eta mah urang nu biasana mana Ka'bah jawab nu dimaksud istiqbalul kiblah itu adalah ainul Ka'bah datiyah Ka'bah kan posisi eta kewajiban urang cek tadi posisi deket mah kudu yakin madhep ka kiblat teh lamun jauh mah dina Ka'bah cekapku sangkaan gitu sangkaan gitu nyameureun sangkaan eta ge berlandaskan teu ujug-ujug mun alat seperti dia aya kompas tawa ku panon poe gitu oh panon poe posisina jam sekian mah pan keur di mana gitu keur di wetan misalkan tawa mun waktu asar berarti panon poe di kulon berarti urang ngalawan panon poe gitu saya nak komat
Saya komat lah. Teu komat teh naon. Gitu. Ai komat teh kan intina mah naon mempersiapkeun gitu. Komari berjamaah mah. Sae komat teh lah. Sok sanajan lain dina hartina lain sanggeus adan gitu. Misalkan orang sholat jam 2 berjamaah bareng gitu. Halus itu komat teh lah gitu. Halus nama gitu. Teu komat teu naon. Seperti orang ayeuna ya gitu teu sawios-wios. Ya komat lebih naon mempersiapkan gitu. Maka kahade pas qad qomatis shalah lain dari ukoe tang langsung qad qomatis shalah geus siap sabtu ieu mah geus beres pancep qad qomatis shalah kakara ngarulong ngalempongkeun. Nah, jadi saya qad qomatis shalah ngaradeg geus siap qad qomat. Jadi ketika Allahu akbar la ilaha illallah rapihkan barisan geus moal balila deui Allah. Teu da mah imam kebantungan hayang rapih heula eta. Ieu qad qomatis shalah saya mah pek langsung. Teu kitu nya emang teu nanaon. Ngan eta teh nanaonan. Jadi lamun rek ngilu kana naon? Kana aturan anu alus mah kitu. Eta teh mun kecek bahasa urang mah sok garang ngaradeg rek salat, sok garang ngaradeg ke salat gitu. Gitu. Qad qomatis shalah. Allahu akbar la ilaha illallah teh geus tret. Gitu. Saya nama gitu. Saya nama orang teh geus siap gitu. Allahu akbar. Jadi lain nungguan ulah ieu batur ka harareup ya. Pang utama-utamana teh barisan kahiji awal. Matak sing hayang. Matak kunaon sok para ribut di Mekah. Hayang ka hareup eta. Mudagana pahala ageng gitu. Sampurna na eta yang berjamaah teh sab awal. Kara kadua kan lain nungguan ulah. Iya gitu. Tah model di urang ayeuna mending budak mending alus kana urang. Dari budak macan kanaon, can kahitoban gitu. Cenah sok ngobrol, ngaranna ge budak, keun we ngaranna ge budak gitu. Dengan sendirinya ge waktu diingetan dan ge moal ya. Keun we ge. Budak mah lain kalah di kerasan tapi kan dengan sendirinya ge yang penting kurang tuluy di naon. Di pasian terang, damai di dia sokaya naon kan, kayak hukuman. Tapi engke nggak sholat, lain Korea, nah gitu. Dengan sendirinya engke budak kayak gitu. Sedang ngarana budak pun orang yang ngalaman, mau orang lebih parah baheula. Rehol di kana ya keun keur sujud tadi. Budak kayana paling ngobrol, paling ya. Ya gitu, ay urang baheula ban bikin ka jujuralitan pas cengkatina sujud depan rehol geus asupana suku ade. Ya. Kau manganep mah di calana apa di geun. Bagaimana salam bagaimana kalau kali coplong dengan ini. Iya dia. Iya deh. Tasnya tanya, wa dukhulil waqti nomor kaopat syarat salatnya mesti jalma kedah lebet waktos kadang. Teu sah salat lamun can asup waktos. Ka mana nep? Lohor. Rek jam 10. Mumpun keur daek ke mosi haroream. Teu bisa. Teu bisa. Alhamdulillah. Zaman sholat teh make teu lebat kana waktunya teu sah salatna gitu. Maka mesti kedah lebat waktu. Eta mah asup waktuna arpalna mah urang ku ijtihad atawa ku ayana alat meureun seperti ena ya jam meureun gitu. Mun alamiah seperti panon poe meuseun geselingsir ya setengah-tengah panon poe teh nya mata seperti tadi jam istiwa. Eta fungsina teh ketika panon poe tengah-tengah ieu geus aya kalangkang disebut istiwa gitu. Tak urang teh nyimpen
iya patok tengah poe ereng-erengan pan tek lamun eueuh kalangkang eta geus asup waktu naon salat waktu salat gitu mun padahal teh hitungan iya atuh perubahan teh sadarjah teh tak we kan aya robah we geus aya geus lingsir eta ta lingsir teh disebut lingsir panon poe teh ketika posisi panon poe di tengah-tengah lingsir panon poe teh gas aya kitu mah misalkeun kalangkangna teh naon kalangkangna teh kabelah dieu keneh can asup eta lamun ku jalan istiwa ada aya mah urang keur teu apal ilmuna teu bisa di ngagunakeunana aya mah geus metik kayakna mah saya jam ya itu nya yang apal mah kudu boga jadwal salat urang itu jadwal salat itu ya ku ayeuna mah dina hal ieu mah mungkin teu dihariwangkeun teuing pama susum HP mah gitu kan gitu. Baroga naon ngan ka ade ulah pedah cek tadi gitu mungkin keur hayang ge mah sarorea mah ulah gitu hendak dina salat teh aya salat nu kakurung ku waktu aya nu henteu dina salat sunatna itu dina salat sunat aya nu kakurung ku waktu aya nu teu kakurung ku waktu mana seperti halna salat muaqatah anu di waktu-waktu duha teu usah aya duha tengah peuting nep salat naon salat duha teu usah duha mah isuk-isuk salat witir tengah poe nah eta mah aya 3 rakaat kitu sat witir nyaho ngodoan magrib teh usah eta salat anu di waktu aya di salat anu teu kakurung ku waktu eta salat naon salat mutlak sabaraha rakaat rek iraha wae ge eta teh kakurung ku waktu salat mutlak urang can wareg keneh salat itu geus beak waktuna salat mutlak rek 1000 rakaat ya heugay eta gitu itu naon itu jadi nomor kalima syarat salatnya mesti kedah manjing waktu eta mah kalawan yakin atawa ku jalan sangkaan urang apal nama gitu misalkan di tengah leuweung urang eueuh alat eueuh naon gitu ngan yakin gitu ijtihad urang ieu teh geus asup waktu lohor teh gitu darah gitu tuh isina pas urang keluar di leuweung kareke adan atos we yang penting mah ada anda enak kalau bedug mah lain ieu iya jadi patokan adan mah model ieu kan geus dikalibrasi geus di ieu deui iya patokan mah itu aya bedug mah ngabejaannya seperti ieu ge niat-niatan ngabejaan tak adan ya laras gitu jadi nu dipake mana lamun bedug geus beres ieu can nit-nitan nya ulah ka adan gitu dari bedug mah ngabejaan geus asup sebenarnya mah nah eta teh kan teu apa mah berarti nu di luar mah gitu komo teh puasa kade gitu nya gitu dak mohon kedah iya nya nu dipake mah iya we itu model ayeuna perkiraan we nya berarti nu adana eta gitu nu adana gitu jadi geus nititan berarti eta geus naon asup gitu geus asup waktu ada akur kumaha dina puasa ngaleneangan channel anu ieu gancang adan mesti kudu ieu jadi alus mah magrib mah alus leuwih mun subuh alus kurang misalkan magrib jam genep alus jang waktu ihtiyat tambahan waktu ihtiyat tambahan 2 atau 1 menit 2 menit berarti jam genep leuwih 2 menit dina magrib dina subuh mah alus dikurangan jang naon jang ngajaga gitu.
Sabab kan ayeuna rata-rata adan itu paling saeutik 3 menit adanan. Jadi ku ditambahan waktu ihtiyat dikurangan mun subuh 2 menit, lamun maghrib 2 menit eta aya jeda gitu. Sabab kieu lamun ayeuna dina waktu maghrib dikurangan batal. Jam genep waktu maghrib, jam 17.58 geus adan tuluy batur naon? Buka, berarti urang nu dorakan. Can waktuna geus naon? Geus adan gitu. Hiji eta. Kadua ayeuna dina waktu sahur subuh gitu. Misalkeun kira nungguan adan. Misalkeun urang ieu waktu geus ditakol bedug masih keneh naon? Can adan. Eta lamun anu puasa tuh dan can adan ieu nungguan adan we keuna karek bedug. Padahal geus asup waktu. Berarti urang nu jadi ngadorakakeun. Matak dina waktu teh ade. Laras eta teh gitu. Da jadi patokannya ya lamun dina waktu subuh sebelum 1 menit sebelum nititan halusna geus adan jang waktu ihtiyat gitu. Dina waktu subuh mah lamun dina maghrib mah mun keur puasa ieu jang patokan puasa jang ngajaga eta. Nya akur dina waktu sanes kan bisa anu qada teh. Mata keakuratan waktu itu perlu. Tah ieu teh geus dikalibrasi jeung ti naon di kota gitu. Terus di pan minimal 1 tahun sekali diulah tuluy henteu dibenerkeun. Sabab kan dari ngaran alat pas sok naon sok aya kena ku errorna gitu. Kita kedah di naon diinstal ulang lah gitu. Diinstal ulang dieukeun deui. Jadwal waktu pada tetebih seperti halna kitu. Jadwal waktu salat mah kitu moal jauh gitu. Februari sakieu lamun make bulan naon? Bulan Masehi, Februari, Januari, waktu mah kitu. Kan dari alat kan pasti sok aya errorna mentak minimal 1 tahun sekali itu diinstal ulang, dikalibrasi. Mohon leres eta teh. Kedah eta mentak ayeuna model Jumatan nya dupa patokan mah ieu we lah. Komo lohor mah gitu. Gitu begitu nit kakara adan. Sok sanajan bedug ieu. Maghrib akur meningan dileuwihan maghrib ge tina nit-nitan teh karena nit-nitan itu karek asup minimal geus beres katakan 10 kali eta teh nit 10 kali kan berarti aya ihtiyat waktu kurang lebih karena 10 detikan lamun nit tah lamun dina subuh mah halus dikurangan subuh mah sabab ihtiyat gitu ihtiyat ya menges nit halus sama mah ge nit ge geus naon geus mulai gitu kamu dina ieu mah misalkan jam subuh jam 4 maka jam 3:58 geus mulai sabab lamun ayeuna urang komo geus nit can adan keneh eta teh hariwang bisa anu puasa anu nganalkeun kana naon nungguan adan padahal geus asup waktu manehna da can adan ieu gitu ya can adan ieu tuluy ya barang tuang misalkan adan kakarepe nu padahal misalkan geus asup waktu adan mah ngan ku kataledoran urang misalkan berarti kahade eta batak nyelakakeun teu sah eta saumna lamun geus waktu adan subuh eta duang keneh ku akibat jadi patokan misalkan kana adanna urang sami eta ge gitu. Maghribnya kitu keneh kurang 1 menit jam 7 ya jam 5 leuwih 58 menit maghrib teh misalkan jam 8 jam genep gitu urang geus ieu da adana urang ngilu di mana di TV Jawa pan Jawa beda 3 menit eta teh ka urang teh ka dieu teh maju terus mentak urang mah halus ka Jakarta Jakarta beda 3 menit jeung urang teh gitu berturut ieu teh urang heula gitu. Mata lamun kawetan mah urang perjalanan misalkan di dieu kawetan eta teh sok asa tereh eta teh. Jam ti wetan heula. Gitu. Itu nya jadi kalima nomor kalima syarat salatnya naon? Kedah manjing waktos eta mah ku jalan yakin atau ku pia alat atanapi ku pia naon? Non ijtihadna urang misalkan gambarannya seperti tadi lah
di tempat nusanes gitu. Urang teu apal, teu mawa jam tangan, teu mawa HP. Ieu teh geus salat, geus adan nya geus adan. Oh, jauh nanyakeun ka ditu di tengah leuweung teh. Urang keur camping misalkan. Ijtihad urang. Yakin tadi teh urang ini ti ditu teh ti luar leuweung teh jam sekian perjalanan kurang urang berlandasan ijtihad teh henteu langsung langsung henteu. Urang perjalanan kurang lebih sekian berarti anda teh geus jam sekian. Geus asup geus meujeuhna gitu. Hayang leuwih yakin urang tambahan ieu sugan perjalanan urang teh can tepi ya. Tah bari nunguan raat kesang misalkan gitu kondisina. Eta mah jalan ijtihad gitu. Teu naon gitu.